Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada sanos teu seueuran, mudah-mudahan wae henteu ngirangan urang sarangan. Margi ari tolabul ilmi manten kumaha teh namina teh? Mimilikan aya kesempatan janten sanos urang ayeuna sakalikan ieu mudah-mudahan tetep semangat henteu ngirangan kita maksud teh. Ayo ayeuna urang mulai bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Lantas payun tangtosna urang panjatkeun puja sareng puji syukur lantas masihan kasempatan ka urang sadayana bari anu teu sempet ge dina emutanana mah anjeun teh hoyong ngijakeun ya kitu teh Gusti Allah teh acan masihan kariduan janten urang tetap naon namina teh berbaik sangka ka aranjeunna gitu. Dina kesempatan ieu peribados bade bahas ai katingalina mah materina teh siga sederhana tapi ai entos diaos di kumaha dukanya saur peribados kitu bet asa angger non teh padat berisi muncul bahasa Sundana memunal gitu itu janten teu tiasa di babarikeun gitu. Naon maksa di dia bade nerangkeun tentang persiapan amal di pagi hari. Nu ilahar nama urang mah nya enjing teh disonten teh geus pikir enjing teh acara rek anu pamapaciweuh keur anu keneh mah bari jeung budak aralit keneh gitu padahal mah salarasna mah nya eta teh teu napak dina syariat gitu. Nya beribadah teh nyaros pada ayeuna gitu. Eta keur kafigur mah nya sami bae itu sadayana. Magi kitu ayeuna urang pedar tu sadayana. Al-Faqih meriwayatkan dengan sanadnya dari Mujahid. Ibnu Umar dalam nasihatnya kepadaku, hei Mujahid, di waktu pagi jangan punya perasaan akan sampai sore. Kurang mau rencana teh mesti dikasamkan ya. Samingguan kada minggu. Kok pada hari di sekolah mapan rencana minggu. Subhanallah. Dan sebaliknya di waktu sore jangan kau berperasaan akan hidup sampai pagi. Gunakanlah kesempatan kehidupan sebelum mati dan sehatmu sebelum sakit, karena kau tidak tahu pasti bagaimana namamu kelak di hari kiamat, yakni menjadi manusia baik atau abror ataukah pendurhaka. Ujar dia ditinggalin teh serba opat gitu teh janten sakedik tapi nya itu perlu di kumaha kitu mah rada rancingnya snupingkeunana ulah-ulah lur baik itu da ai materina mah siga saulas gitu tah. Ada 4 perkara persiapan amal seseorang di pagi hari, yaitu 1. Melaksanakan kewajibannya terhadap Allah Subhanahu wa taala. Eta teh urang mah inting-intingnya sudah we da saparentina ge padahal salasa mah kudu bari diniatan kitu nya duka ari nu aranom ayeuna mah kitu. Aya nu karaos bebasnya kitu bisa paciweuh bisa kitu padahal teu dihayati heula ieu teh dipasian cenghar heula dipasian sehat deui teh kaemut eta teh gitu. 2. Menyelesaikan
pekerjaan dengan orang yang berusaha bersama seperti hubungan dagang dan lain-lainnya. Panginten orang teh gadujang di sareng saha heula bereskeun heula gitu tah. 3. Menghindari yang haram, yaitu larangan Allah. 4. Memperbaiki hubungan dengan sesama manusia, baik kawan atau lawan. Maka bagi yang punya persiapan semacam tersebut di atas, di waktu pagi bisa diharap menjadi orang solih yang beruntung. Itu mending saya pisannya nanti upah nanti. Ayo orang mah lur beta ada kurantaran dengar tos ya kita dina. Demikian kata seorang ahli hikmah. Seorang bijak ditanya, ketika bangun dari tidur orang harus niat apa? Jawabnya, jangan tanya tentang bangunnya, perhatikan dulu bagaimana ia tidur. Maka orang yang tidak tahu pasti bagaimana ia tidur, pasti tidak tahu pula bagaimana ia bangun. Katanya, sebelum tidur hendaknya seseorang menyelesaikan 4 perkara, yaitu tadi 4 jangan tidur selama di atas bumi ada musuh hingga dihalalkan, sebab memungkinkan adanya tuntutan Tuhan jika mati. 2. Selesaikan dulu semua kewajiban terhadap Allah. 3. Bertobatlah kepada Allah atas dosa-dosanya, sebab ia dianggap terus berbuat dosa jika mati sebelum bertobat. 4. Berwasiatlah secara tertulis agar sewaktu dia mati atau tengah tidur dapat meninggalkan pesan, yaitu wasiat. Tingkah pola manusia di waktu pagi dapat digolongkan menjadi 3, yaitu 3 ya, 1. Kesibukan mencari harta. Hal ini perlu diingat bahwa ia mungkin makan melebihi rezekinya, sekalipun hartanya bertumpuk-tumpuk. Tanya rada tengah tas orang kayak taroskeunnya. Iya. 2. Kesibukan berbuat dosa. Sudah dapat dipastikan hidupnya rendah, terhina. 3. Mencari jalan. Maka baginya memperoleh 2, yakni A. Rezeki, B. Jalan. Yang dimaksud adalah jalan menuju ridho Allah. Kata seorang bijak, orang yang pagi-pagi berperasaan aman dan takut, maka Allah memuliakannya dengan 2 macam, yaitu berperasaan aman dan takut. 1. Diberi rasa qanaah, terima apa adanya terhadap pemberian Allah. 2. Dapat menikmati lazatnya taat, yaitu beribadat kepada Allah. Yang dimaksud aman dan takut ialah aman berarti hatinya merasa tenang atau aman dengan adanya jaminan rezeki dari Allah. Kurang sadidin tanah tara dirarasakeun kitu nya, lewat begitu aja gitu. Kadang-kadang buku nutus dinten ieu beres kauruskeun kumaha nya isukan, padahal aya acara kieu-kieu. Jadi teu disyukuri heula nu eta. Nya eta mah pribados kitu, mudah-mudahan nu sanes mah teu kitu. B. Takut. Artinya takut ketika belum bisa menyelesaikan kewajibannya terhadap Allah. Malik Dinar ketika ditanya keadaannya di waktu pagi, ia menjawab seperti layaknya orang pindah dari suatu tempat ke tempat lain, padahal ia tidak tahu dengan pasti apakah pindah dari dunia ini ke surga ataukah ke neraka. Jantan tujuan nanti langsung jadi anu paralastik kayak gitu, kayak orang pindah wae gitu. Nabi Isa ketika ditanya tentang keadaannya di waktu pagi, ia menjawab. Itu orang kupingkeun jawaban Nabi Isa nya, orang lenyepan kurang karunya teh.
Aku tidak memiliki sesuatu atau apa yang kuharap, dan tidak mampu menolak sesuatu yang kutakutkan, dan aku bergantung pada amalku, sedang kebaikan bukan di tanganku. Tiada miskin yang melebihi aku, miskinku. Jantan kumahanya ke orang nate ngalas teh gitu tah. Sedang jawaban Amir Qais tentang pertanyaan tersebut di atas. Di pagi ini aku banyak berdosa, padahal Allah telah melimpahkan nikmatnya padaku. Oleh karena itu tidak tahu pasti tentang ibadatku. Apakah untuk menebus dosaku ataukah untuk mensyukuri nikmat kepada pemberian Allah tersebut? Jantan mata urang teh amal teh sadinten teh kedah diijir ieu teh apa nutupan dosa atana pingimbangan syukuran. Ibnu Sirin bertanya kepada seseorang, "Bagaimana keadaanmu?" Jawabnya, "Demikian keadaan seorang yang berhutang 500 dirham, ditambah tanggungan keluarga memberi nafkah." Kadi Ibnu Sirin aros ka hiji jalmi punya tanggungan hutang sana 500 dirham, terus tanggungan keluarga 500 dirham. Kemudian Ibnu Sirin masuk rumah dan mengambil uang 100 dirham, diserahkan kepada orang tersebut seraya berkata, "Ini 500 dirham untuk melunasi hutangmu, dan yang selebihnya buat nafkah keluargamu." Dan setelah itu Ibnu Sirin tidak berani lagi menanya orang tentang keadaannya. Khawatir jika diberitahu tentang hutang maka berkewajiban menolongnya. Dina ieu aya berbados gaduh hal yang hampir berdampingan sareng ieu. Misalna enjing-enjing teh anu kieu. Hawal ibu pulang di sana itu dongkap enjing-enjing teh adanya akan di murah ngawihan tadi. Ibnu Sirin bertanya kepada seseorang, "Bagaimana keadaanmu?" Jawabnya. Orang itu menjawab, "Demikian keadaanku, berhutang 500 dirham, ditambah tanggungan keluarga atau memberi nafkah." Sudah itu kemudian Ibnu Sirin masuk rumah dan mengambil uang 1000 dirham, diserahkan kepada orang tersebut seraya berkata, "Ini 500 dirham untuk melunasi hutangmu, dan yang selebihnya buat nafkah keluargamu." Dan setelah itu Ibnu Sirin tidak berani lagi menanyakan orang tentang keadaannya. Khawatir jika diberitahu tentang hutang maka berkewajiban menolongnya. Jadi kumahnya menjawab siga ketempuhan haruskeun kitu tah. Ayeuna bani disandingkeun sareng peristiwa teh kieu, sanes peristiwa kajadian teh kieu. Pagi-pagi itu misalnya datang Ibu Fulana cerita, misalnya saya buru-buru butuh uang untuk keperluan anaknya sekolah, untuk keperluan sekolahnya, di samping itu untuk kesehariannya juga dia butuh gimana gitu. Nah itu kalau disandingkan dua peristiwa itu, kalau dipilih mana yang lebih
lebih tepat misalnya. Tapi kadang-kadang kalau dihadapkan dua peristiwa ini, masing-masing udah punya perasaan, udah punya pemikiran gitu. Tapi karena kita ini sekarang alhamdulillah sudah punya majlis taklim, dan ibadah itu tidak boleh berdasarkan kira-kira mah ya ayah asak ya piberesan ya gitu. Jadi lebih baik nanti kita musyawarahkan aja yang terbaik itu seperti apa, supaya ibadah orang teh napak dina ilmu jantan, mudah-mudahan ibadah orang ditampi ke Allah Subhanahu wa taala. Nu entos masuk sok rada di bebener ku sorangan teh kitu, dikira-kira ku sorangan gitu. Ayeuna anu papantes gitu teh ayeuna urang alhamdulillah tos gaduh majelis ilmu, jadi amun nu rada ragu teh jadi daripada gaplah di damelan bari teu aya untungna teu aya pahalana lah kitu teh yang mending dimusyawarahkeun gitu. Da musyawarahna oge ngabahasna ge panginten ge aya dina amal urang keneh. Manambi engke urang teruskeun. Menurut Ibrahim Adham, setiap pagi manusia wajib bersyukur. Ada 4 perkara, yaitu 1. Membaca Alhamdulillahilladzi nuron qalbi binuril huda wa ja'alani minal mu'minina walam yaj'alni dhalla. Artinya, segala puji bagi Allah yang menyinari hatiku dengan cahaya petunjuknya dan menggolongkan aku orang-orang beriman, bukan yang tersesat. 2. Membaca juga Alhamdulillahilladzi ja'alani min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Artinya, segala puji bagi Allah yang menjadikan aku umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jantan salaras nama kurang jantan umat Nabi Muhammad teh kedah disadari, disyukuri unggalintan ya urang mah berjalan begitu aja lah ya gitu-gitu. Padahal pamukuran unggal enjing kita pamukuran gitu nya pangitan Gusti Allah nu Maha Murah Maha Asih nya pangitan aya peunteunna kitu. Nah urang sok seurang ngababaekeun kitu tah. Bersyukur. Pada mah ari ibadah mah nya karos ke pribados gitu geus rempok ya gitu, jadi geus biasa jihad juga nu ngora gitu atawa bakti sosial gitu nu seru-seru gitu. Nya ayeuna mah kantor milihan anu sanes upanya sanes murah meriah sanes jadi nu sigana teh kadadakan ketka sakitu tapi sarasa meta munal ngan urangna teu terang, jadi ku urang di pabaikeun gitu. Ieu mah jadi ngabejokeun kasorangan gitu nu tos nyantos wayah kieu gitu, jadi ibadah naon sih nu araruduh pandahareun ge anakeun teh nu uduh geus tinggal di dahar we kitu tah. Ieu mah naon kitu nyamun palai kapungkur mah di jalan pahlawan teh ge ti kapur di sadarame mun sok bari sasapu di jalan teh. Ini bade ka mana? Ibu pada nyebrang diseberangkeun ya asa heueuh gede gawe mang nyebrang karena orangnya nyebrangkeun aja mah. Sorangan ge seberangkeun batur. kesapu di jalan ge malah menempat. Tah itu. Kari ewang. Jadi kumahnya ibadah teh aya-ayana mah geus can geus keur kolot. Sok aduh cenah amun jag-jag mereka anu padahal keur jag-jage da henteu teh kitu-kitu teuing. Nah ayeuna di amut tos kolot jadi ngabayangkeun amun urang ge mun keur ngora mah keur kuat anu padahal ada keur ngora ge teh kitu-kitu teuing teu. Jadi nu ngora kudu ngabayangkeun kolot kitu. Teh? Nu ngora kudu ngabayangkeun. Jadi nu ngora teh kudu jeung nu kolot teh kitu. Oh urang ame teu hanjakan siga nu kolot eta urang mah mieulaan ayeuna kitu tah. Nya tah jadi mah kun mariman lampu we geda padahal mariman lampu ngaharungkeun lampu geda teh kitu geda pagawean nu ngarinten nya da peuting poe kudu dicaangkeun geus siang caang kudu dipareuman nya geus kitu ge tapi da eta teh sakitu teh da bari jeung tingleuk Gitu. kitu kitu teh
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Robbi, abdi bade ngahurungkeun lampu pananu digang teh gang pandu. Kanggo nyaangan nu ngalangkung sejana ibadah ka Allah bari dingklek jeung Bismillahirrahmanirrahim. Cek hate teh reueus meunang hiji. Jadi aya angkeun oyong ngaos ka ditu kari aya angkeun mah kitu tapi da kitu cek aku angkeun bae kudu penyataan aja nanti dipunten angkeun. Terakhir 3 membaca Alhamdulillahillazi lam yaj'al rizqi biyadil ghairihi. Artinya segala puji bagi Allah yang tidak menjadi rezekiku di tangan orang lain. Ieu teh maksudna teh rada kirang paham teh ke urang padar deui urang bahas. 4 membaca Alhamdulillahilladzi satara alayya uyubi. Segala puji bagi Allah yang tidak menjadikan rezekiku di tangan orang lain. Ini sampaikan sama tadi. Jika orang berumur sampai 200 tahun tapi tidak mengerti adanya 4 perkara di bawah ini, berarti terlalu tidak pantas baginya kecuali untuk masuk neraka yaitu. Kan orangnya tengah artinya itu sebenarnya itu jelas banget gitu tah. Sedangkan itu diancam untuk ngerti gitu-gitu acamannya nanya. Tidak gitu geus teu ngaharepkeun tapi udah ngaharepkeun gitu nya. Jadi urang teh di samping beribadah teh jadi kudu ngorehan naon sih sebenarnya teh kurang-kurang teh. Urang teh kurang bersyukur, kurang bersabar, kurang ikhlas. Tah, anu karituna jadi bising teu sae jadi kurang ajar gitu kan. Jadi urang teh kudu jadi kudu napa kurang diri. Sebenarnya kita tuh banyak kurangnya gitu tah. Tadi tidak pantas kecuali masuk neraka. Itu 1 mengenal Allah, maksudnya mengetahui bahwa tiada yang memberi dan menolak kecuali Allah. 2 mengenal perbuatannya, yakni mengetahui bahwa Allah tidak menerima amal apapun kecuali dibarengi dengan ikhlas karenanya. 3 mengenal diri pribadinya, yakni harus mengetahui kelemahan dirinya lalu menerima segala ketentuan dan keputusan Allah Subhanahu wa taala. 4 mengenal musuh Allah dan musuh diri pribadinya, yakni kejahatan yang harus dijauhkan dan dibekukan atau dihentikan. Demikianlah pernyataan Syakik Ibrahim. Bagi anak Adam setiap harinya diwajibkan 10 perkara, yaitu 1. Zikir kepada Allah karena bangun dari tidur, firman-Nya. Wasabbih bihamdi rabbika hina taqum, artinya bertasbih dan bertahmidlah kepada Tuhanmu ketika kami bangun dari tidur. Dan firman-Nya, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran wasabbihu bukratan wa asila. Artinya, hai orang-orang yang beriman, zikirlah kepada Allah sebanyak-banyaknya dan bertasbihlah setiap pagi dan petang. 2. Menutup aurat, firman-Nya, ya bani Adam khudzu zinatakum inda kulli masjidin. Artinya, hei anak Adam, pergunakanlah hiasanmu setiap berangkat menuju masjid. Paling tidak hiasan itu yaitu menutup aurat. 3. Menyempurnakan wudu, firman-Nya, ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum. Artinya, hai orang-orang beriman, ketika kamu bangun akan melakukan sholat, basuhlah
muka dan kedua tanganmu hingga siku-siku, dan usaplah kepalamu serta basuhlah kakimu sampai 2 mata kaki. 4. Melakukan salat tepat waktunya. Firman Allah, inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Artinya bahwasanya sholat bagi orang mukmin merupakan kewajiban tertentu dengan waktunya. 5. Berperasaan tentang atas jaminan Allah tentang rezeki. Firman-Nya, wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Janten urang sadidintenana napuh bari nampi yen urang teh rezeki tos hayang nu ngatur. Itu ge mudah-mudahan ya sakedik tina amal urang manawi aya dinya aya nilai ibadahna henteu bari jeung lain yang geus ada yang menang usaha urang. Berperasaan tentang atas jaminan Allah tentang rezeki. Firman-Nya, wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Artinya tiada atau suatu hewan melata di atas bumi kecuali telah dijamin rezekinya oleh Allah. 6. Qanaah atas rezeki pemberian Allah. Firman-Nya, nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Artinya kami yang membagi di antara mereka tentang urusan rezeki dan penghidupan mereka. 7. Berserah diri kepada Allah. Firman-Nya, wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Artinya kepada Allah lah kamu harus bertawakal jika kamu memang benar-benar beriman atau mukmin. 8. Sabar atas takdir dan hukum Allah. Firman-Nya, fasbir li hukmi rabbika. Artinya sabarlah menerima hukum Tuhanmu. 9. Mensyukuri nikmat. Firman-Nya, waskuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Artinya bersyukurlah atas nikmat Allah jika kamu benar-benar beribadat kepadanya. 10. Di antara nikmat kesehatan badan dan nikmat terbesar yaitu iman dan Islam. Sedangkan nikmat yang lainnya tidak terhingga banyaknya. Kita tidak akan sanggup menghitungnya. Firman-Nya, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Artinya jika kamu akan menghitung nikmat Allah pasti tidak akan mampu. Yang 11. Makan yang halal. Firman-Nya, kulu min thayyibati ma razaqnakum. Artinya makanlah yang halal dari rezeki yang kuberikan padamu. Kadang nama orang tes adidin tante ngabsen, orang tes nampi rezeki ti Allah tes tuampi tes sumrah diri, orang tes bersyukur dijantunkeun umat Islam, orang umat Nabi Muhammad. Kadang nama sadinten teh aya bae teh perasaan eta teh. Itu yang terakhir, makanlah yang halal dari rezeki yang kuberikan. Manawi sakieu anu kapihatun sanaos sakedik, mudah-mudahan tiasa ngamalkeunana, mudah-mudahan janten amal ka urang. Dicekapkeun sadayana, wallahu alam, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah dina pengajian memberikan tema anak kumaha pami urang dina kaya enjing. Intina no tadi di pedar cukup jelas nyata enjing-enjing kedasar syukur ke Allah Subhanahu wa taala niatan ngawitan enjing pun niat nu sae. Bari seueur emot ke Allah Subhanahu wa taala oge emot kana rezeki anu pasti terus dibagikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Pilih aya patarosan no kirang nanti perlu dijelaskan. Anu tadi anu sagambar teh aya tadi mah naroskeun terus kesulitan teh itu terus anjeunna diatasi tabungan naroskeun gitu ieu mah sanes naroskeun jami dongkap ngeluh kieu tah anu langkung kedah dipayunkeun mana nu kadua nama pan nyaroskeun eta itu seueur pangabutuh budak pada bayaran bayaran sakola mana kanggo saridin tenaga teu acan aya nya bari nu meungis lah kitu teh cek emotan teh kitu asa milih nu ieu kitu tos kacipta tapi pan ibadah teu tiasa ku kira-kira ku perasaan geurang apakna ilmu gitu janten tak pami dihadapkeun dua masalah kitu nu paling tepat sareng alasanana kumaha gitu. Kan paling tepat upami ningali Ibnu Sirin tadi teh Ibnu Sirin teh memang jalina mampu ya mah. Ibnu Sirin nuju naros jalmi teh ternyata nu ditarosna kadu hutang bari soge saridintena soal tanggungan bahwa muailun Ibnu Sirin mah dicumponan dua anak sebabna ieu teh mampu rupina teh Ibnu Sirin hutangna dipangmayarankeun terus kebutuhan keluargana dicumponan mampu Tapi kadituna teu wantun naros deui. teu wantun naros deui Naros deui. sanes teh bade masihan eta mah Tingkat tempuhan itu bisik engkena dina narosna teh bisa jadi kewajiban jadi kewajiban itu sih Fayasir qiyamahu bi amrihi wajiban alaihi. Ngarep bae deui meureun itu teh nu ditarosna teh jadi. Yan teu. Jadi yan teu wantun naros deui. Sian jadi kewajiban teh akhirna. Sing ketempuhan wajib nulunganana. Yuk kangge urang mah biasa mampu-mampu. Terus mampu-mampu oge dipilih nu primer, nu paling mendesak teh. Biasana kebutuhan pokok biasana. Kebutuhan pokok biasana. Wallahu a'lam. Jadi gue sebagai orang memutuskan bari dikira-kira ku sorangan kayak gitu. Oh iya mau lebih penting dah dongkapnya lira jelas kebutuhan anak. Oh. Biasnya ketik itunya. Iya. Pamidina penjelasan kita oge. Jami jujur nuhunkeun teh pami nuhunkeun kebutuhan pokok. Dahar misalnya. Itu langkung jujur batan nuhunkeun artos. Pamitos nuhunkeun dahar itu berarti kejujuran teh 80% mungkin. Jelas kebutuhannya. Jelas. Lalu beas gitu teh. Tak gitu. Wallahu a'lam. Terus saya bertara sandi tadi anu rencana bari taroskeun tilu kayaan jalmi dina waktu senjing kan disebut 4 tapi ternyata yang tilu oge
Wa yuqal an-nas yusbihuna ala salasi asnaf, sinfun fi talabil mal, sinfun fi talabil ismi, sinfun fi talabit tariq. Ayat 3 golongan jalmi dina waktu enjing tadi kabujeng dijelaskan pangitan nuhunkeun penjelasan. Yang pertama, golongan enjing-enjing jalmi teh bade ngarencanakeun milari harta we. Jadi enjing tos direncanakeun teh bade milari harta. Sesuai nama gitunya. Kedua, aya jalmi fi talabil ismi, aya jalmi ngarencanakeun bade dosa. Bade dosa. Ayahnya gitu. Ya mungkin baik. Alhamdulillah. Ya mungkin Baru hayang gitu kan namanya. kayak ngadu di mananya gitu gitu. Kayak anu di mana. Jalmi-jalmi aya no pernyataan gitu. Wasimfun fi talabit tariq. Golongan katilu nyata jalmi anu milari jalan istilahna. Maksudna milih jalan jalmi anu ngarencanakeun sae. Milari ridho Allah gitu. Itu Allah Subhanahu wa taala. Pamino kedua sareng katilu mah jelas ya. Pasti pami anu milari dosa pasti engkena bakal lahikahu al-hawan, pasti mendakan kehinaan tungtungna teh. Gitu ya. Pasti hina tungtungna. Rendah. Gitu ya. Wa man asbabi talabi tariq atahu Allah taala rizqa wat tariq. Pami jalmi anu milari jalan Allah, Allah bakal dipendakeun sareng ieu jalana sareng Allah dirizkian. Nah, anu golongan pertama anu ngarencanakeun milari harta. Istilah dia teh iya tadi. Fa innahu la yaqul fawqa ma razaqahu Allah taala wa in kasral mal. Orang itu tidak akan makan melebihi yang Allah rizkikan kepadanya. Padahal bertumpuk-tumpuk katanya hartanya. Sanos hartana seueur tapi anu di dahar engkena teh moal langkung anu dirizkikan ku Allah. Oh, Gitu. tetap dalam takaran. Dalam takaran anu tos dibagikan ku Allah. Yo seueur hartana oge. Moal. Jadi tidak akan lebih dari apa yang Allah sudah atur rezekinya gitu. Walaupun hartanya banyak. Tetap yang dimakan nanti ya sepertinya Allah sudah rizkikan, takaran ukuran yang Allah rizkikan walaupun banyak. Wallahu a'lam. Bisa raya ngeunaan pamenjing ngarencanakeun sae bae nganiatan sae sareng syukuran ke Allah Subhanahu wa taala atas urusan rezeki. Ternyata paminingali jalmi-jalmi saleh dia teh tetap anu diyakini tos dijamin rezeki anu nu urang teh terus aya jaminan di Allah Subhanahu wa taala. Kita maksudnya tidak di tangan orang lain gitu teh. Jelasnya seperti apa? Terus tak di tangan kema Rezeki kita mudah-mudahan tidak di tangan orang lain, tidak sama begitu. Nah, alhamdulillah alladzi lam yaj'al rizqi bi yadi ghairihi. Segala puji kepunyaan Allah yang tidak menjadikan rizkiku bukan tangan orang lain, teh artinya ya teh. Ya teh jalmi anu syukuran ya teh alhamdulillah rezeki saya tidak berada di selain Allah maksudnya. Oke. Jadi tetap ya teh rupina teh yang tidak menjadikan rezeki saya di tangan orang lain. Tidak berharap kepada manusia gitu ya. Bukan. Jadi ini tetap mengaku rezeki di tangan Allah aja. Segala puji bagi Allah yang tidak menjadikan rezeki saya di tangan selain Allah. Jadi
Iya jalmi teh ngangken tetap rezeki nama di Allah bae. Maksud gue itu Ghairihi teh bukan orang lain itu. Ghairillah maksudnya Lain ya. selain Allah. Alhamdulillah yang tidak menjadikan rezeki saya di tangan selain Allah. Dia tetap diyakini teh rezeki teh aya di tangan Allah Subhanahu wa taala. Teu dijantankeun di salian Allah. Terus kami dilanjutkan melalui tangan orang itu, misalnya orang di pasien, itu masih nyambung kene. Eta mah upami eta mah cara Allah wae eta. Cara. Jantan eta jalmi jantankeun jajalan wungkul. Ya memang teu langsung ti Allah orang mah, tapi melalui kan anu ngirim ka jalan itu kan ka jalan anu dilalui rezeki orang teh eta kan Allah kene sebetulnya tadi gitu. Gampangna kieu gambaranna teh misalnya kieu kayak Ustad diundang misalnya Ustad diundang karena hiji undangan gitu ya. Eta Ustad upami teu hadir menang teu berkat dirinya. Gampangnya gitu teh. Kuta hadirna misalnya, jadi kuta hadirna menang berkat teu ti nu ngundang gitu ya. Moal gitu ya. Jadi ayeuna sebalikna upami ngahadiran kan kemungkinan besar menang berkat dirinya teh gitu ya. Menang berkat dirinya maksudna tah tempat kenging berkat teh ngan syukur jadi jajalan sebetulnya. Jadi jalan gitu. Jadi jajalan kenging berkat teh gitu ya. Masih henteu dongkap oge mun geus kuduna rezeki nama diaturannya. Tah dirinya aya angkena rizki min haitsu la yahtasib. Tah upami mang rizki nama tetep bae dianteran. Tapi ieu rezeki Allahnya ceritana rezeki Allah Subhanahu wa taala. Tapi dina hadirna oge henteu ngajamin pausa dia teh teu ngajamin sanaos kenging berkat teu ngajamin dinikmati ku dirina. Jadi hadir Pak Ustadz teh menang berkat dijinjing teh kaimahna gitu ya. Itu naha anu berkat anu dijinjing ya teh pasti bagian Pak Ustadz sadaya. Bukan, mungkin nanti dimakan istrinya, dimakan anaknya, mungkin diberikan ke orang lain gitu. Tuh rezeki yang jelas sudah dipegang tuh tidak mungkin semuanya dinikmati. Mungkin jatuh jadi remeh kebagian siram dah. Padahal siram mah tengah hadiran undangan. Tuh. Coba, iya maksudnya rezeki diatur ke Allah sampai siram tadi. Coba siram kan kajajalan rezeki kan lahiriahna kan tak hadir ke undangan tuh. Siram kan tak hadir ke undangan tuh menang berkat. Gitu ya. Tapi dikirim ku Allah melalui Pak Ustad di teh. Sapali tina anu didahar ku Pak Ustad teh. Aya murad jadi bagian siram padahal siram nama tara kadinya teh. Nah kebagian tina iya. Saha anu ngatur ieu teh rezeki nepi ka siram di saha ya. Gitu ya. Maka di Quran ayat 6 surat Hud Allah midau wa ma min dabbatin bil ardi illa 'ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha mustaudaha. Sampai disebut hewan dirinya teh. Tidak ada hewan yang melata di muka bumi kecuali rezekinya dijamin Allah Subhanahu wa taala. Maka orang teh kenging ngagantungkeun ka jalan tadi teh, ka jajalan teh, ka tempat hadir tadi teh. Buktina mana? Buktina siram tara ngagantungkeun pengharapan ka tempat hadir maka bagian. Coba aja. Itu masalah rezekinya, masalah rezeki. Maka orang teh kenging ngagantungkeun ka jalmi rezeki teh. Tekan sebab upami ngagantungkeun jalmi eta teh kayak siap-siap kagak kecewa dina teu menangna teh. Atau napi dina menangna oge tak sesuai sareng harapan.
Pamikir dia ulang jumbat milu tahlilan yang malam berangkat. Salah. Ya, ulangnya. Ulah. Salah gitu ya. Pemikir kadang tenang Ibu RT sok masihan ngarinten Jumat tuh ya pas hari Jumatnya kita tuh berharap itu ngajan dari situ. Yang tahu gitu. Tahu nggak tadinya? Bisin teh Jumat etamanya. Tapi sih entah itu. Pak Awe. Jadi pokoknya tong makanya di surat Al-Ikhlas itu teh nu gitu-gitu teh kada dibersihan teh. Ikhlas teh bersihan teh. Tuh. Salah satu di surat Al-Ikhlas teh eta teh aya Allahus Samad. Allahus Samad. Allah tempat ngagantungna segala pangabutuh makhluk. Jadi kedah ngagantungkeun harapan ke Allah bae sebetulnya. Nah salian Allah teh kedah dibersihan. Ikhlas teh kada bersih teh. Jadi itu ikhlas di dunia teh ikhlas akidah, ikhlas pengharapan teh. Allahus Samad teh gitu. Allahus Samad. Jadi Allah tempat mengharap. Jadi tempat harapan orang teh ya ke Allah baik. Mungkin aku Allah diatur itu nah jajalan di mana-mana teh gitu. Di mana-mana teh diatur. Gitu ya. Ya pamiya sebetulnya maka Rasulullah dina rezeki eta teh ngiritik urang teh sampai orang dikritik dibandingkan sareng sato. Kunaon margina? Sebab ternyata pami segi qanaah sebetulnya. Sebi mengharap itu tinggi kini satu sebetulnya batan orang. Coba misalnya ayana ku nabi teh dina urusan tawakal kana rezeki teh. Dina hiji riwayat disebutkan pemenjing-enjing orang teh sina niru manuk gitu ya. Istilahna gitu nabi teh dina hiji hadis ya. Manuk teh enjing-enjing telihna kosong terus hiber engkena sore balik kita teh telihna tos asian kapolongna asian. Tapi orang tak cukup itu unggul. Orang ningali keayaan manukna teh. Keayaan manukna anu ku Rasulullah dijantenkeun simbol perbandingan orang dina milih rezeki dibandingkan manuk. Orang ningali manukna keayaan manukna sareng keayaan orang ngabandingkeun. Enjing-enjing Nabi nyebat kapolok atau Nabi telihna manuk teh kosong. Eta manuk teh nyada eta teh kosong telihna teh bingah maksana gembira gitu ya telihna kosong teh. Coba bandingkan sareng urang pami dompet kosong kiyang teh ngomong gitu maksana bingah teh urang gitu ya sabingah anu tadi teh manuk gitu. Sampai gitu teh gitu. Sebetulnya urusan rezeki teh urusan pengharapan rezeki teh eta teh seueur keneh eleh urang teh sebetulnya kana itu teh segi qanaah komo eta mah segi qanaah teh gitu ya. Coba ti pareto teh domba sapi jukut da ti baheula ge sareng jukut teh diolah deui sugan aya frek jukut kan teh aya Jadi bumbuan. iya misalnya aya jukut goreng kan teh aya jukut anu digoreng maksudna kan teh aya atahna bae ti baheula model gitu mah tadi. Ayo orang kan makanan kan diolah sedemikian rupa gitu ya. Jadi peminingal urusan rezeki mah kadang-kadang orang teh sareng sato eleh mungkin itu nanti segi pengharapan itu gitu. Qanaahna teh qanaahna. Maka Nabi pasti seueur rahasia sareng seueur hikmahna dina nyontohan urusan tawakal kana rezeki teh perbandingan orang teh simbulna disimpulkan tawakalna manuk kana rezeki teh manuk sebetulnya oke kritik gitu ya kritik sebetulnya sebab manuk dina kaayaan anjing mah waktu telihna kosong tapi ingat dibandingkan orang pami orang kosongan teh sanes bingat yang ngomong kana oge mereka pasar misalnya gaduh artos kan teh yang mangkat oge misalnya gitu kan gitu wallahu a'lam. Jadi memang untuk mengharap kajalmi sebetulnya gitu ya untuk mengharap kajalmi tapi memang Allahus Samad istilah Allahus Samad
Mudah-mudahan dipasihan ku Allah keyakinan urusan-urusan rezeki teh sabageh eta mudah-mudahan ya, mudah-mudahan. Sebab kami ngarep ka jalmi memang seueur kecewa ngarep ka jalmi. Kecewa. Kunaon margina kecewa sebab jalmi gaduh keterbatasan. Jadi memang upami secara logika, secara akal teh, kenapa mengharap ke yang terbatas? Gitu, sebetulnya begitu orang gitu. Kok tidak mengharap kepada yang tidak terbatas, Allah Subhanahu wa taala. Jadi salah-salah orang oge sigana oge pami langkung jero teh, langkung dalam orang oge dina ngarap-ngarap ieu mah masih keneh kurang tinggi teuing ngarep ka Allah teh. Misalnya ngarep pangabutuh, orang dina doa misalnya, orang dina doa. Orang gaduh pangabutuh dina doa, ya. Orang gaduh pangabutuh jadi orang ngadoa ka Allah. Eta emotna ka Allah sareng emot ka pangabutuh itu seueur mana kira-kira. Jadi kita ini mengingat kebutuhan kita di doa dengan ingatnya pada Allah, eta ti ageng mana kira-kira eta? Hijian Sigana mah suara imut kana pangabutuh sigana tibatan imut ka Allah na teh. Padahal anu bade nyumpunan pangabutuh teh Allah ya. Jadi orang teh seueur imut kana ieu teh teh seueur imut kana cangkangna mun ieu na. Cangkangna tibatan eusina gitu ya. Yang mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala dimaklum, orang seueur dimaafkeun terutama dina urusan-urusan keyakinan dia anu kirang bersih gitu ya. Mun bahasa itu nama kirang ikhlas sebetulnya, kirang murni masih seueur ngagantungkeun pangabutuh ka makhluk ya, ka makhluk. Nauzubillahi min dzalik. Bisa dimaafkan Allah Subhanahu wa taala. Sebab sekali deui paminingali ieu eta teh sanes seueur rezeki urang teh anu kadahar moal ngalangkungan anu rezeki tos diatur ku Allah ka urang. Diatur ku urang. Gitu. Jadi dina milari rezeki lagi ulah kokoman gitu. Tak kumaha. Kumaha. Dina milari rezeki teh ulah ada nama jor-joran gitu. Mohon, itu kan aya jadwalna di Quran sebetulnya mah. Jadwal teh di Quran wa ja'alnal laila libasa wa ja'alnan nahara ma'asya ya. Kami jadikan waktu malam untuk istirahat kata Allah, dan kami jadikan waktu siang untuk mencari penghidupan gitu ya. Tapi lagi-lagi dibandingkan dengan jadwal sato orang teh, sato malam-malam mah istirahat dah, istirahat. Tak aya sato lembur, tak aya dah. Kecuali bagian malam memang model lalai gitu ya, itu mah sip malam, itu mah siangnya Allah diatur gitu begitu ya. Jadi kalau kita segi jadwal juga ya bukan tidak boleh lembur sebetulnya, tapi jadwal dari Allahnya itu seolah-olah tidak cukup tuh. Wa ja'alnal laila libasa wa ja'alnan nahara masya. Maka prinsip mama pokoknya sore kudu diimah. Ada asa pernah ya gitu. Emot prinsip gitulah intinya pokoknya. Sore nyaring penting. Itu ada bahasa Inggrisnya itu teh. Iya. Ada bahasa Inggrisnya. Bahasa Inggris ternyata sama naluri orang bahasa Inggrisnya tidak tahu, tapi intinya adalah cepat tidur, cepat bangun gitu ya. Jadi kamu sehat, kamu nanti kaya, ada begitunya itu bahasa Inggrisnya. Ada itu di bahasa Inggris, jadi kata mutiara di bahasa Inggris. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kecukupan rezeki yang barokah, mudah-mudahan rezeki yang cukup dan barokah lebih baik daripada rezeki yang kurang yang tidak barokah. Kita minta yang cukup dan barokah gitu ya. Jangan minta yang kita tidak kuat kalau minta yang sedikit.
Jangan begini, ya Allah berilah saya rezeki walaupun sedikit asal barokah. Orang mah gadulai orang teh ya. Kita punya air liur kita, kalau lihat orang lain banyak, liur kita keluar. Maka terhadap yang sedikit kita tidak akan kuat. Jadi minta pada Allah yang cukup tapi barokah, itu pasti lebih baik daripada yang kurang tapi tidak barokah. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma rzuqna rizqan katsiran halalan thayyiban mubarakan. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.